Alhamdulillah wargi-wargi sadaya penak daya sarang simkuring ya Kang Asep teh ya. Oke. Kumaha wargi-wargi sadaya daramang? Alhamdulillah mugi sadayana aya dina panang tayungan Gusti anu Maha Suci, aya dina ginanjar kawilujengan, mulus rahayu, berkah salamet dunya tur akhiratna. Atuh dina danget ieu tina bodoran Sunda biasa we ya Kang Asep we ieu tetebih-tebih tina ya kehidupan sehari-hari lah si Abah Suridi, aya Abah Mahdi, aya Koliang, Mang Sardun, aya Maona nya di antawis eta we sabeudeureuh eta biasalah obrolan-obrolan mudah-mudahan atuh wargi-wargi sadaya anu di Suklak anu di Siklukna, anu di Tangerangna, anu di Lampung, anu di Bandung, di Cianjur, anu di Bogorna, anu di Karawang, di Purwakartana, aduh ya salam kawilujengan ya salam hormat ya ka KDM ya, aduh ya KDM teh nya mudah-mudahan selalu aya dina naon kitu magfirahna aya dina rahmat Allahna. Sumangas pados teh nyang kolongan waktos urang kawitan bae ya. Duka kumaha si Abah teh cenah ye. Saurna mah hoyong kulub tutut duka naon lah kitu nya. Wilujeng wargi sadaya, wilujeng mararanco sumangas. Allahu Akbar. Gusti nu agung geuning kieu lalakon kahirupan we geuning ngajang Sardun. Dun, si Sardun mah diajak ngobrol teh nya. Kalaka ngacai ampun pohara si lain mah deui. Ka dieu lah ka dieu Dun udang yeuh Sardun. Astagfirullahaladzim bae si Sardun nya. Aya naon atuh bah lah. Si Abah mah ngaku wae pakating aduh kita kutunuh pisan teh bah. Biasa tadi malam tos bagadang alah ngajaga ieu lingkungan pan pikeun bisa aya naon-naon teh apa ngaran-ngaran di lemur eta teh kriweuh eta teh. Atuh lain ieu Sardun hudang heula ieu dewek ongko tadi teh ngobrol jeung dewek teh si lain mah yu ngadon ngaguger di kumaha ieu teh deui. Ih buru pangnyarankeun heula eta tah. Tutut dewek teh hayang tutut, hayang kulub tutut teh duh astagfirullah si Sardun nya. Aduh ya Allah bah kela tuh bah. Cepal kieu ye.